Pangna meureun, pangna eueuh aya nu mawa teh boa-boa. Eta eusi na layang Jamus Kalimusada teh meureun dijieun isim wungkul. Dipangplangkeun wungkul meureun. Sok geura urang udag ku kanyataan naon ari eusi na layang Jamus Kalimusada lambang teh naon. Ayat 5 perkawis nyata panca dharma. Dharma nu kahiji percaya kanu kagungan ta. Lamun ngudagkeun percaya kanu kagungan saha nu kagungan urang teh teu aya deui angin nu kagungan urang sadaya Allah jenenganana ta. Yakin percayana yakin teu mangmang henteu yakin yakin. Lamun yakin jeung teu mangmang percaya kanu kagungan cing inget anjeunna maha dina sagalana, maha uninga, maha tingali, bujeng hingga lengkah wujud manusia kana utekna ati uningaeun. Kunaon atuh sia sok bararohong wae. Kade boa-boa ieu layang Jamus Kalimusada lambang kagungan nagara aya nu ngiwat teh teu ridoeun meureun. Ngan ukur dijieun lambang wungkul, ngan ukur dijieun seremonial wungkul, ngan ukur dipangplangkeun wungkul di ungagang.